Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bidaruini amin. Faslun fi arkani salati wa taqadama makna salati lughatan wa syar'an. Ieu pasal mertelakeun pirang-pirang rukun salat. Wataqadama sarang parantos dipayun naon makna sholati hartosna sholat logatan cukugoh wa syar'an sarang mungguh syarat. Wa arkanu sholati sarang ari pirang-pirang rukun sholat eta sama niata asyaro ayat 18 naonana ruknan rukuna ahaduha hari salah sahijina anu 18 eta niatu nyata damel niat wahia hari niat eta qasdu sayin najana hiji perkara muktarinan tingkahna dibarengan yuse bifi'lihi kalawan midambelna eta padambelan. Wa mahalluha sarang ari tempatna niat eta al-qalbu dina jero hate. Fa in kanat maka lamun aya naon as-shalatu salat fardun eta salat fardu wajib maka wajib naon niatul fardiyati niat salat fardu. Wa qasdu fi'liha sarang najana nigawena eta padamelan. Wa ta'yinuha sareng nangtukeunana kana eta salat min subhin dina salat subuh au dzuhrin atawa salat dzuhur masalan umpamana. Maksadna rukun tina salat fardu nalika urang niat di dalam hati maka kudu aya tilu hiji niat niatu fardiyah kudu aya niat fardiyah anu dilakonan anu diwakilanku kalimat fardu waqas dosa fi'lihi sareng najana padamelan anu diwakilanku kalimat usolli wa ta'yinuha sareng nangtukeuna kana salat. Nah itu bade salat subuh atau napi salat duhur. Seandainya contoh membade niat salat subuh, usolli fardu subhi. Tah nalika eta tos cekap lebet karena niat salat subuh. Aw kanat atau napi kabuktosan salat naflan, si jalma teh bade salat sunnah. Zata waktin anu eta salat sunnah teh agaduhan waktu maka kotannya jenis sapinah karatibatin seperti sholat sunnah rawatib awzati sababin atanapi sholat sunnah teku sabab ngegaduhan sabab kal istiqoi seperti badai sholat istisqo wajabah maka wajib non kostu fi'lihi watain wajib lamun sholat sunat anu aya waktu atanapi sabab urang neja pagawean sareng nangtukeunana jadi aya usolli sareng salat naon mun rawatib jadi usolli sunatan rawatib la niatan nafliati teu wajib niat bangsa salat jadi usolli rawatib usolli istisqo teu diwajibkeun ngucapan usolli sunatan istisqo asal aya dua weh aya usolli jeung bade salat naon. Wasani sareng kaduana rukun salat teh nyaeta alqiyamu ma'al qudrati si jalma atana pina musolli kedah ngadeg lamun eta jalma kawasa alaihi karena ngadeg
Faina jaja maka lamun teu mampu si jalma kanungadeg. Faina jaja maka lamun teu mampu si man atau Nabi Musali anil kiamit tina ngadeg. Kada maka calik eta si Musali kaifa saa kumaha karepna eta jalmi. Mun diutamikeun mah kada calikna teh mun mampu ya kada calikna teh calik iftiras bintang iftiras is iftiras teh hartosna teh imbit urang calik di luhureun dampal sampean anu paling kiri nu kanana ditikelkeun wa qauduhu sareng ari calikna si jalma muftarisan tingkahna bari calik iftiras eta teu langkung utami jadi saya nama calikna teh iftiras. Amun salatna bari calik kumargi teu kawasa kanggo ngadeg. Wasalisu sareng katiluna eta takbiratul ihrami ngucapkeun takbiratul ihram. Takbiratul ihram teh Allahu Akbar. Fayata'ayanu maka jadi katangtuan atanapi janten para doain alal qadiri kajalmi anu mampu ngucapkeun Allahu Akbar naon anu ku ngucapkeunana biha kana takbiratul ihram. Jadi katiluna mah ngucapkeun Allahu Akbar kajalmi anu mampu ngucapkeun biaya kula kalawan ngucapkeun ieu si man Allahu Akbar kana 8 Allahu Akbar. Alayasiu maka tesah naon ar-Rahman Akbar tekenging tesah hukumna lamun takbir nanteh ku ar-Rahman Akbar kedah ku lafad Allah Akbar wanahwa atanapi saliana ar-Rahman Akbar seperus ar-Rahimu Akbar tetiasa walayasihu jeng tesah oge pihak nalika takbiratul ihram takdimul khobar alal mubtada mayunkeun khobar kana mubtadana kakaulihi seperti nyarios si jalma teh akbaru Allah tersah takbirna ari anjeunna mampu ngucapkeun Allahu Akbar waman ajaza sareng sing sajalma nu apas anin nutkitina ngucapkeun biha kana takbiratul ihram bil arabiyati kulapat arab kulapat teku basa arab tarjama maka gawe tarjama si musolli kana takbiratul ihram bi ayi lugotin kalawan lugot naon wae saha saha anu karep anu mampu eta jalma walaya dilu sareng ulah pundah pindah sareng ulah pindah tekenging ngagenti makna si jama anha tina tarjama jadi kudu Allahu Akbar terjemahna naon an zikri akhara kana zikiran lain contohna teh ku ngucapkeun lamun eta jama teu bisa ngucapkeun Allah maha besar atau maha agung ku ucapan teu segala puji bagi Allah teu tiasa. Wa yajibu sarang wajib kamu sholli naon qarnu niyati nganyerang kena ieu niat bitakbiri kalawan takbir. Jadi niatnya disarengkeun kan ketika Allahu Akbar. Nah hate urang sholli fardu subhi. Bar kakaran beberes. Wa aman Nawawi sarang anapa nari Imam Nawawi fahtaro maka milih ya Imam Nawawi al-iktifa'a kana ngalap cukup bil muktaronatil urfiyah kalawan marengken kebiasaan manusia jadi Imam Nawawi mah ngalap cukup kana kebiasaan anak bihaisu yu'adu kalawan sakira-kirana dihitung urupan cekadat naun annahu sanya netajalma teh mustahdiron anu ngahadirkeun hate li salati nalika salat janten walaupun urang ketika takbir teu bisa muktaronan sholli fardhu subhi bar
ya kira-kira hati orang hadir badai ngalakonan salat karena ya kemungkinan sadayana jalmi tiasa abareng ke niat hati sarang mengucapkan Allah wa akbar warabi'o sarang kaopat narukun salat eta akhiraatul fatihati maca al-fatihah au badaliha tanapi gantina fatihah liman kerjalma layah fazuha anu teu apal eta jalma kanu ngawas al-fatihah fardon kanat fardu ayana eta salat au napan rek salat wajib rek salat sunat teu bisa maca al-fatihah maka kedah milari gagantina. Wa bismillahirrahmanirrahim sareng ari lafaz bismillahirrahmanirrahim eta ayatun hiji ayat min hatina Fatihah kamilatun anu sampurna. Jadi bismillah teh bagian tina Al-Fatihah. Wa man sing sajalma askoto anu teu maca atau ngagugurkeun minal Fatihah tina bacaan Fatihah harapan kana sahuruf atau tasdidatan atawa satasdid awa abadala atanapiga maganti sikman harapan kana huruf min hatina Fatihah biharpin ku huruf anu sejen lam tasiha nah maka tensah kerjal ma'ita nam kiraatuhu macana Fatihah wala sholatuhu jeng te dianggap sholat eta jama inta amada lamun ngalakunan kitu teh disengaja wa ila maka lamun teu disengaja mawajaba maka wajib alaika eta jalma naon i'adatu qiraati kana ngabalikan deui Fatihah jadi lamun sengaja ngaganti huruf harokat tasdid sengaja diganti contoh bismillahirrahmanirrahim nah jadi hirrahmanurrahim sengaja yang ngaganti kisah sholatnya batal sholatnya tapi lamun teu sengaja anjeunna kedah ngawihan deui kana al-fatihahna sareng sholatnya teu batal wajibu sareng wajib naon tartibuha berurutan ngawasan al-fatihah biayak ro'a kalawan macana si musalli ayataha kana pirang-pirang ayat al-fatihah ala dadimiha ala nadimiha kana susunan ayat al-fatihah al-ma'rufi anu dikauningakeun jadi kedah nyusun tekengin diacak wajibu aidan jeung wajib deui naon muwalatuha nyambung kena maca al-fatihah ya sila kalawan tepung atau nyambung naon ba'du kalimatiha sapalih kalimat na al-fatihah biba'di kalawan sapalih nadei min goiri paslin kalawan tanpa kapisah ila bikot tritana kusi angin kalawan kira-kira nasa napas kedah bersambung antara ayat 3 ke ayat 2 direna kirang langkung satarikan nafas mengaja ngalilakeun teu sah ngawasan al-fatihah pun ngahaja batal salatna mun aja kudu diwihan deui lain tak khalala maka lamun nyela-nyela siman azzikru lain tak khalala maka lamun lamun nyela-nyela naon azzikru karena zikir bayanamu walatiha antara sambungan ayat fatihah koto aha maka megatkan zikir karena fatihah ila inta allako kecuali cuman tel atau ya hubungan ya eta azikul zikir imas lahati sholati kerkamasan sholat atak minil makmumi seperti lapad amin na makmum ya tekenging gitu narika sholat diserangku zikir contoh
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahu Akbar. Kecuali tin ayat tertentu seperti lapat ihdinas siratal mustaqim kan eta doa. Sugurang ngaos amin. Amin hate kitu. Tesawios. Fi asna'i Fatihati dina tengah-tengah Fatihah liqiraati imamiha imamihi karena arah-arah maca Fatihahna imamna imamna. Fainahu maka sanyana kaluan kalakuan layak ta'u temegatkeun ieu amin al muwalata kana muwalah kana nyambungna ayat turuy-turuyna ayat wa man jahula jeung sisa jalma anu bodoh al fatihata kana naos al fatihah au ta'azzarat atawa uzur ilman alaihi wa au ta'azzarat atana pihese eta fatihah alaihi ka eta jalma anu jahula atawa teu mampu ya adami mu'alimin kusabab teu aya nu ngajarkeun masalan umpamana wa ahsana sareng tiasa ieu jalma teh gairoha salian karena dia nak Fatihah minal Quran tina Al Quran wajib maka wajib alaik eta jalma sabu ayatin karena maca tujuh pirang-pirang ayat maksudnya ki lamun jalma uzur atau tetiasa ngas Al Fatihah tapi surat nulain tiasa hafa tah maka tiasa digentos Al Fatihah ku kalimat Quran anu jumlahna tujuh ayat mutawaliatan anu tuluy-tuluy iwa dan halna jadi gaganti anil fatihah tina fatihah tiasa menanjena temampu ngawas al-fatihah awa mutafarikatan atanapi pisah-pisah masada mah surat Quran teh beda-beda tapi kudu saayat saayat full misalkan surat Al-Baqarah ayat kedua Ali Imran apal teh misal kedah full ayatna paina jajama kalaman apa si jalma anil Qur'an itina Qur'an atau maka ngadatangkan si jalma fi zikrin kalawan dikir badalan tingkah menjadi gaganti anha tina fatihah jadi itu maca fatihah itu bisa maca surat nulain alus itu bisa nyazikir weh bihaya sulayan kusu kira kalawan sakira-kira nanti kurang eta zikir an huruf hatina pirang-pirang huruf na al-fatihah al-fatihah ya sabara huruf tah dikir nogi kedah ulah kirang ti bacaan atanapi huruf al-fatihah fayalam yuhsin maka lamun tebi saita jalma quranan karena bacaan Quran sajen awla zikron jeng tebisa zikir kan sajen wakopa maka gawe cicing si jalma kadro fatihati sakira-kirana ukuran panjang na al-fatihah atau lamina fatihah diangaskun wapi badinu sahi jeng tina sapalih na redaksi wakiro atul fatihati sarang ari maca fatihah ba'da bismillahirrahmanirrahim saparan tos maca bismillah wahia sarang ari bismillah eta ayatun hiji ayat min hatina al-fatihah wal khamisu rukunu kalimah te tina rukun salat te ar-ruku'u jalma te gawe ruku wa aqallu fardihi sarang ari sakedikna kaparduan ruku diko imin pikeun jalma anu adeg qadirin anu kawasa ala ruku ikana midamba ruku muhtadil khilqati tur anu normal fisikna manusia anu normal utuh jasadna salimi yadaihi anu salamet atanu aya pananganana kumplit waruk bataihi sarang du aya dua tuurna ayan hania sijal manu sehat eta salimu yadaih waruk bataih eta kedah ngabongkokkeun bigoirin khinasi tanpa
jungkir atau teu ngabusungkeun dada. Qadrobulu girahataihi sakira-kirana dugi ieu dua dampal pananganna si jalma rukbataihi karena dua tuurna. Jadi mun sampurna badana tepikeun dua panangan dugi ka nempel karena dua tuurna. Lau aroda lamun karep si jalma wad'a huma karena nyimpen dua pananganana alaihima karena dua tuurna fa'ilam yakdir. Maka lamun teu kawasa si jalma ala hadzihi ruku karena ieu ruku inhana maka tungkul si jalma makdurohu karena anu dipikabisana ku eta jalma wa awma'a atawa gawe isyarat si jalma diterfihi kutung-tung panangana si jalma. Huk si jalma teh sehat normal aya panangan dua aya tuur dua tapi teu mampu, maka si jalma samampuna anjeunna tiasa ruku walaupun panangana teu nempel kana dua tuurna atanapi gawe isyarat ku panangana. Wak malur ruku'i sarang ari sampurna na ruku eta tasuyatur raki'i ngaratakeun nya jalmi anu ruku dhahrahu kana tonggong na eta man wa unuqahu sarang kana pundak na eta man bihaisu yasirani sakira-kirana jadi ieu dua tonggong teh jadi ieu tonggong teh sarang punduk teh kasofi hati wahidatin seperti apa nusa hiji rata antara tonggong sarang punduk na muntiasa mah. Wanas busa kaihi sarang negak kedua bitis na kudunga degulah ditikelkan wa akhdurak bataihi sarang nyepeng ieu panang isi nyepeng ieu musoli karena dua tuurna biadihi kudua panangana. Wasa desu sarang ari kagenepna eta tumaninah dina ruku wahia tumaninah eta sukun uncicing ba'da harokatin sabak darobah fihi dina ruku ai ruku i tegas nama ruku wal musonif sarang ari ki musonif ajengan musonif yap jalu ngajadikeun ieu ajengan musonif atumanina ta kana tumanina fil arkani tina pirang-pirang rukun ruknan mustaqilan kana rukun anu nyorangan kana rukun anu tersendiri wa masa sarang ngabejalankeun milih atau nganggo alaihi kana eta ruknan mustaqilan saha An-Nawawi wa Imam Nawawi fi tahqiqi anu kacatet dina kitab tahqiq wa ghairu musannifi sareng liana musannif yaj'aluna aya sapalihna pengarang yaj'aluha ngajadikeun ieu ghairu musannif kana tumanina hayatan kana tingkah tabiatan anu turut lil arkani kana pirang-pirang rukun wasabi'u arraku minar ruku wallahu alam bimuradi. Mudah-mudahan orang lajeng kendi tina sanes waktos.